Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma iradatu jeung anapun ari pamaksudanna itu Imam Syafi'i. Wajhallahi kana zat Allah. Di pamaksudan Imam Syafi'i mah nyupri ilmuna Imam Maliki gitu. Kana zat Allah eueuh deui, ya eueuh deui tujuanana henteu diugung-ugung. Mung diugung-ugung, mung gitu naon ngaranna. Lain hubbul jah, lain hubbur riyasah, tapi lillahi ta'ala. Jeung tujuan nyupri ilmuna adalah keur menuju jalan balik ka Gusti Allah. Sebab rek tepi ka Allah teh diperlukan ilmu, maka dibahas dina bab nu geus katukang salah satu jalan menuju tepina ka Allah diperlukanlah wabda bi fardhi ainin, nyatana perlulah ku ngamalkeun disebut ilmu fardu ain. Jawab ilmu teh ilmu fardu kifayah ya tentang fardu ain. Ari ilmu fardu kifayah geus dibahas tentang bab muamalah. Eta salah satu na fardu kifayah. Ngaran fardu ain ge dibahas aya 3, hiji ilmu syariat, ilmu tauhid, jeung ilmu ahwalil qalbi. Itu bagian daripada ilmu fardu ain. Tah rek tepina ka Allah diperlukeun ilmuna, maka Imam Maliki mengatakan nyupri ilmu keur dat Allah. Terus deui geus di naon kitu ngaranna tadi kamari geus dibahas Imam Syafi'i nya kitu. Geus dibararahas bahwa imam anu nyupri ilmu tujuanna eueuh di iwalti lillahi ta'ala. Taranak sakitu bieu teh mana ya Malik. Bil ilmi ku ilmu payah dulu mangka nuduhkeun alaikana ilmu. Non qaulu cariyatan Imam Malik al-jadalu ari perpaduan fiddini dina agama. Laisa tataya bisain ku perkara. Wa dulu jeung nuduhkeun alaikana itu din. Naon qaulu Syafi'i cariyosan Imam Syafi'i rahimahullah. Ini sanyana kaula syahadtu nyaksikeun kaula malikan ka Imam Malik. Wa qad suila nyatana ditaros itu Imam Malik an samani wa arba'ina tina 8 tin antamanin tina 8 wa arba'ina jeung 40. Naonana masalatan masalahna. Faqala Imam Malik pisnataini dina 2 wa salatina jeung 30. Minha eta tina itu masalah. Cek Imam Malik la adri teu apal kaula, padahal lain teu nyaho. Sebab naon aya nu nanyakeun ieu teh permasalahan teh matak ngadukeun ieu. Permasalahan teh matak naon kitu ngaranna jadi mun ayeuna mah tuh jadi provokasi lah. Jadi ketika aya nu nanyakeun sakira-kira matak diadu masyarakat mah, sakira-kira matak naon ngaran terjadi permusuhan mah ulah dijawab la adri teu nyaho. Ieu mah dijawab wae sirah mah. Atuh ka akang dieu, ku akang dijawab gabeh. Gabah tuh ku akang yeuh, ka akang anu kitu mah. Teu bisa ulah. Jadi pertanyaan teh, pertanyaan masyarakat atau pertanyaan dari masa umat banyak itu ada suatu hal nu kudu dijabarkeun, aya pertanyaan nu teu kudu dijabarkeun. Nu teu kudu dijabarkeun bisi keluarlah kata-kata provokasi, kata-kata provokatif, komode ayeuna aya undang-undang ITE. Kayak si Ilham dipanggil ku MUI, sesat dan menyesatkan. Atau misalkan ya datang ke lemur aya seseorang nanya tentang ketauhidan. Tapi misal ketauhidanna pertanyaanna jero. Tah sehingga lamun misalkan dibejakeun eta jelema teu kawadahan. Teu kudu dibejakeun. Seperti halna urang bisa anu nanyakeun, nu kumaha maujud Allah, nu kumaha percikan ilahi, teu kudu ka kabeh jelema diterangkeun. Riweuh. Ngahulang. Engke ngahulang si Ishak datang ka ditu, ibu-ibu, bapak-bapak, di dieu sim kuring rek nerangkeun percikan ilahi, rek nerangkeun maujud Allah. Aya nu ngajina teu pernah ngameu pasantren, riweuh sia kah. Krik-krik. Jadi krik-krik kana dipanggil ku MUI, sesat dan bisi. Meskipun orang niatna hade, niatna bener, rek mukasapakeun manusia, rek mukasapakeun hate jelema, tapi ketika kanu teu kawadahan lain cerita. Ieu mah ngaji tauhid nangis rada. Tadi itu seeutik.
Nges, dah deden tuh. Imam Malik nepi ka kitu level Imam Malik level Imam Syafi'i lain tah apal permasalahan. Imam Malik madzhab salah satu madhab anu opat, Imam Syafi'i nya kitu fatwana kumaha kurang kumaha, tapi aya pertanyaan anu dijawab la adri supaya naon bisi eta lamun dijawab bakalah terjadi perpecahan antara masyarakat, antara umat, sakira matak terjadi perpecahan ulah dijawab. Kadenge Irham sia. Si Irham bahaya ke aing balik si Irham ke Lampung riweuh. Ya mana teh Lampung? Kalimantan. Can aya wae kopina ah. Ibu kota teh kumaha ieu teh? Mah ibu kota pindah ibu kota engke beureunan ka kementerian teh aing nyimpang heula ka imah maneh ah. Siap. Waman jeung sajalma yarudu anu ngamaksud siman wa wajhillahi kana salianti zat Allah. Bi ilmihi ku ilmuna man palatas mah mangka ulah ngabageran anjeun. Nafsau kana dirina man biaya kro aku yang maca anjeunna la nafsihi kana dirina man. Biasa loba adrahi den. Kalem. Jadi lamun tema aya nu masantren, aya nu nyupri ilmu yeuh, nyupri ilmu teh lain lillahi taala, lain karena kebersihan hati, hayang disebut kiai. Kenapa kamu ngaji ke Tasik jauh-jauh dari Kalimantan? Supaya nanti saya pulang dapat gelar kiai haji. Maka ulah di bageran jelema kitu mah tah. Tampiling we isak lah. Siap. Tapling. Bianau kusanya nasiman teh layadri teu apaleun wali zalika jeung kulantaran itu mazkur. Qalanya riwayat Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu an. Idza dzukira di mana diceritakeun sal ulama, para ulama. Pamalikun najmi mangka eta teh nu ngamilik bintang. Ulama adalah nu memiliki bintang. Naon sebabna? Sebab aya cacaan di ulama artina aya mau iboh teh di ulama. Apal bab zikir ti saha? Apal bab syarat salat ti saha? Apal rukun salat ti saha? Apal ieu haram, ieu halal ti saha? Ayana ti ulama, ayana ti imam, ayana tina kitab. Adapun di pendidikan umum teu secara gamblang di pesantren. Di pendidikan umum lamun diterangkeun bab zikir ya ukur sakitu bae nerangkeunana. Tapi di pesantren bab zikir, martabat zikirna dijelaskeun, tingkatan zikirna dijelaskeun, nu kumaha zikir hasanah, nu kumaha zikir darajah, rukun salatna dijelaskeun, naon dalilna bet aya rukun, naon dalilna bet aya syarat, am'an jeung hayat di pendidikan umum nu meliputi pendidikan PAI teu sakabehna. Adakah di pendidikan PAI yang menjelaskan kenapa salat itu aya syarat, rukun, am'an jeung hayat, aya nu maca dalilna? Kan eueuh. Tapi kan di pesantren dibaca subihati sholat bil insan fasyartu kahayatihi war ruknu karrosi wal abadu ka'adhihi wal hayatu kasyu'urihi allati yatazayyanu biha. Itulah anu disebut kunaon sholat bet aya opat, hiji syarat, dua rukun, tilu abad, opat hayat dina kasifatu saja akan dijelaskan. Sholat diibaratkan terhadap manusia anu mana syarat ka non pasyartu kahayatihi, syarat seperti nyawana, waruknu karrosihi, rukun seperti hulu, wal abadu ka'adhihi wal hayatu aringaran hayat seperti bubuluan. Bulu buuk, bulu suku, bulu irung, bulu panon, bulu kumis. Eta mah PR. Sasikuti tina tur sajengkal tina bujal mah PR aing nya bulu naon eta mah. Tah cik mengamam saya at-taqi banutumanu anu nyangan teh wa mahadun jeung anak wa mahadun jeung teh salah seorang. Amana nu aman siman alaman alaya ka kaula min Malik ti Imam Malik wa ruwiya jeung diriwayatkeun ana Aba Ja'far Al-Mansur. Cenanya Syekh Ja'far Mansur. Tare anggeus yang ngebahas madzhabul arba'ah ya. Berarti beres madzhabul arba'ah kadituna menuju kana bahasan anu disebut latifah nu aya di jelema ieu ham menuju mukasyafah. Geus judulan ngajina kana YouTube menuju mukasyafah. Jadi menuju mukasyafah ieu
menuju muka sapa. Sebab beres di dia bakal dibahas nu kumaha latifatul qalbi, nu kumaha latifatul ruh, nu kumaha latifatul akhfa, latifatul yamin, latifatul sirri, latifatul sodri, kabeh aya mana. Jadi dikir urang gidegna aya harti, tapi tetap lamun rek ijazah zikir ieu kudu pernah ngajaran kudu ngajaran di tawajuh. Teu bisa ukur maca tina kitab doang, kudu ngalaman pasaran atau nyantren. Nyantren itu sabulan masak na lila. Siap. Nah, eta nu disebut ku kitu ngaranna manuh nyegahna itu bieu teh. Imam min riwayatil hadis tina ngiriwayatkeun hadis ditolakil makruh dina nolakna nu makruh. Cuma dasa tuluy ngegeruk alaihi kana itu tolak. Man kajal mayas alwanun nanya man paruwi yang kadiriwayatkeun alamalaka tentara minan nasiti manusia lain lain itu nas ala mustaqrohin nganu di makruh ke non tolak padorobahu mangka nengel kanas nengel disiati lain ku pedang tapi nengelna kunaon atulah panggebug anu tina kai we ulam yatruk jeung teu ninggalkeun naon riwayatul hadis ngariwayatkeun hadis waqala nyari Maliku Imam Malik rahimahullah cek Imam Malik maka nanti kabuktian sarojulun lalaki sodikon bener di hadis dina caritaan rajul wayat jeung teu bohong rajul illam tanaa angin nyegah rajul diakli kana akalna rajul walam yusibu jeung teu ngeunakeun ka rajul ma'al harami sartana itu bieu teh mikasieun di dieu mah apatan kana bahaya wala khaupan jeung teu kana sieun. Jadi cek Imam Malik ye jelema anu bohong teh nyegah kana akal lain karena sieun. Artina lain karena ieu lah bisa menghilangkan kepentingan. Sabab ge bakal dibahas deui di hanap seutik. Tah di hanap bakal dibahas deui nukuman disebut zuhud di dunia. Geus bisakah urang seorang santri zuhud? Geus bisakah urang seorang kiai zuhud? Geus bisakah urang seorang mahasiswa zuhud? Apakah urang kuliahna karena hayang diugung-ugung? Apakah meresantrena karena hayang diugung-ugung? Nah, apakah urang dina diri masih merasa mengaku paling nyaho, masih merasa ngaku paling senior, paling apal, paling pintar? Jauh kana zuhudna, jauh mukasafah, magrur hijab ontohod. Jadi bahaskan ku Imam Maliki kumaha cik Imam Syafi'i kumaha zuhud deh Imam Ghazali kumaha dijelaskeun di tukang ari ngaran zuhud deh ngilangkeun hate cumantel kana dunia tapi lain berarti ngeuweuhkeun dunia menghilangkan ambisi ladat tedeleuan ladat letah ngeunahan ceuli, ngeunahan cokor, leungeun jeung lain sebagainya. Geus bisa apa encan urang ngamujahadahkeun yeuh. Oh mau ayeuna nyun status aredan ninganan. Ayo menyasa penjarahonana status aing informasi tangis aya kana ceuli. Ngan mau dibeja-beja ku aing mah. Mal aing mah. Mal dibeja-beja geus aya kana ceuli ka dieu tah. Mal beja-beja lah lain tina Google lain infona ge. I am sorry, no Google dong. Wa ma zuhdu jeung anapun ari zuhudna Imam Malik. Di dunia pae dulu mangka nuduhkeun. Salah itu Imam Malik makana perkara rawa anu ngariwayatkeun annal Mahdi sanyana nuduhkeun. Mahdi nuduhkeun katut adil, panjang daripada Mahdi itu. Maka engke bakal aya lah nu disebut Imam Mahdi. Turun ka muka bumi tapi teuing iraha. Eueuh nu nyaho coy. Mah. Sebab di Al-Qur'an ge dijelaskeun 5 rahasia Allah anu moal bisa diprediksi. Salah satuna aya 5 nu dijelaskeun dina surat Al-Luqman asana ayat terakhir ataka 2 ti terakhir. Pokona mah innallaha indahu ilmu sa'ah wa yunazzilul ghaitsa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu goda wa ma tadri bi ayyi ardin tamut. Ayatna teh eta. Ya jero beuteung moal, USG ge moal. USG mah nya prediksi.
Oh, apakah aya dina USG we ya mah cenah orok teh piba barajoleunana jam sekian ukur prediksi pila lakin tapi aweweun. Mal bisa oge diteropong eta. Oh iya cenah ciri-cirina pila lakian. Aya di dinya dina hasil USG umurna sekian tahuneun. Kan eueuh. Nabi teh Amirul Mukminin. Saha kitu Amirul Mukminin. Amirul Mukminin teh saha? Hah? Sayyidina Umar anu kegagahan, Sayyidina Umar lain lalagaan. Sayyidina Umar mah kabengawan nyuratan, kan kana sungai teh disuratan. Tak caian langsung. Sayyidina Umar rek perangna teh dina kuda teh lulumpatkeun. Sayyidina Umar mah hiber mau pedang ti luhur. Lamun nyaritakeun kajagoan perang para sahabat ke dia para wali bediana di lemur urang di mana gitu di Pulau Jawa di Indonesia jago keneh kolot baheula perang mah kolot baheula mah perangna parup ngadu bedog ayeuna mah pake pistol make ieu jarak jauh kolot baheula mah parup ngadu bedog baru kumaha anjing cetan bedog halakalahu bina qala mangka salahu naroska Amirul Mukminin. Pakola mangka nyarios amir lahu ka itu Mahdi halakan atapikeun anjeun. Mindari eta tina daerah pakola amir. La teu. Walakin ahda suka tetapi nari nyaritaan anjeun sami tunguping kaula Rubaiyah ka Siti Rubaiyah. Ibni Abi Abdurrahman yaqulu nyarios itu bieu teh. Amir nasabul Maria diturunan manusia. Daruhu eta teh daerahna nasabah saluh jeung nanyakeun nana itu Mahdi. Ar-Rasyidu kanu pinter halakan napikeun anjeun daruna dari daerah. Pakola Amir lah henteu patohu mangka meikeun kaula ka Rasyid salah satu alapin. Ari 3.000 salah satu alapin dinarina di 3.000 dinar. Dinar pang badagna duit teh dinar taulah $. Dinar Kuwait paling gede. Dinar Kuwait teh sak paling gede dinarna. Dinar Kuwait ketika terjadi sebelum terjadi naon kitu ngaranna corona 47.000 48.000. Satu dinar Kuwait itu 48.000. Boga sa ai waas euy, entong dibere sa aljabar atuh dibere sa kieu tah sanaon. Dibere sa kotak tah lomari si Ripa tah. Dibere sa kotak lomari si Ripa. Dinar Kuwait datang ke Tasik kuat aing nyalon bupati. Dinar Kuwait teh sadinarna teh 48.000. Duka ieu mah. Wah pan jelema guyurna dolar wae. Sebetulnya uang paling besar itu adalah dinar Kuwait. Hanya ngan nyaritakeun dinar panjang caritaanana keun bae urang bahas dina kitab lain eta mah bab zakat ke bahasna. Mana bieu 3.000 dinar. Bayangkeun lamun dirupiahkeun sabaraha 3.000 dinar. Hah? Dinar teh terbesar pecahan dinar itu adalah 20 dinar. Panggedena. Anjir 3.000 dinar beungar aing balik ka dieu. Meuli Corolla. Innova kabeuli lah. Jadi cek Amirul Mukminin pika kieu ya Amirul Mukminin ye. Amirul Mukminin mah aya nu menta duit dibikeun langsung. Cik ayeuna geus aya bupati rakyat menta duit langsung dibere. Hah? Nanti dulu akan saya sidang paripurnakan. Karena ini masuk bansos. Jadi tidak bisa, harus ada sidang paripurna. Amirul Mukminin mah Sayyidina Umar plak dibikeun, aya panu menta bikeun, aya menta bikeun. Sayyidina Abu Bakar nya kitu, nepi ka bajuna teh ditamal, lain teu boga duit, dibikeunan ka warga. Geus ayan kitu ayeuna can manggih. Can manggih. Can manggih. Nah, wakola jeung nyarios itu bieu teh Amirul Mukminin istar kudu meuli anjeun meuli lah. Biaku itu dinar. Daron kana imah. Pak Khodaman kan nyokot itu bieu teh kitu ngaranna bieu teh Robiah. Karena itu dinar teh walam yunfiqaha jeung walam yunfiquha jeung teu ngamangpa jeung teu nganapakahkeun itu bieu teh Siti Rubaiyah. Karena dinar palamaroda mangsa ngamaksud Rasyid Asyakhus
Rasid As-Sakhus kala nyarios Rasid As-Sakhus li Malik pikeun Malik rahimahullah yan bagi perjogi naon antahruja yan ngaluarkeun anjeun. Maknan kana harti pa ini mangkasanya kaula. Azamtu najak kaula alaya ka kaula an ahmilayan mawa kaula annasa ka manusa alal muwattau ikana cicing lemah cai kama seperti perkara hamala geus mawa sa Utsman Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Alal Qur'ani kana Qur'an pakola mangka nyarios itu bieu teh Imam Malik lahu karosid amma hamlun nasi anapun ari mawa manusia alal mautau kana cicing palaisa mangketai laikana itu hamlu naon sabilun jalan li anna sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karena sanyana sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iftaroku eta perpisah sahabat badawi sabadana itu bieu teh muato bil amsori di pirang-pirang kota pada tu mangka nyaritaan sahabat fa inda kulli ahli misri mangka dina saban-saban ahli kota ilmu nari ilmu waqad gola jeung nyari nyatana nyarios nabi ikhtalafu ummati ari perbedaan umat kaula rahmatun eta rahmat perbedaan anu mana perbedaan menuju kebenaran lain perbedaan menuju perpecahan. Jadi dina sugulintir rapat, dina rapat teh kudu aya kitu ngaranna, dina rapat teh kan aya perbedaan, tapi perbedaan saling mengakui salah akan terjadilah suatu kebenaran. Lamun dina rapat saling menyalahkan, mengakui paling benar, maka akan terjadilah perpecahan. Jadi perbedaan didinya eusina perbedaan menuju suatu kebenaran, maka dina rapat, dina kumpulan, dina naon bae nu leuwih ceuk Kanjeng Nabi kudu saling mengakui kesalahan. Iya makan orang rapat saling dedekkeun. Saling salahkeun moal muncul kebenaran. Tapi lamun dina rapat, dina lingkungan, keterjadi dina kisruh naon wae seperti halna terjadi kekisruhan dan lain sebagainya, dina rapat diomongkeun saling mengakui kesalahan akan muncul suatu kebenaran. Iyalah anu hese nu can sakabeh jelema bisa, nu bisa kana ieu hanyalah orang-orang nu sadar, orang-orang anu terbuka, orang-orang bijak hatena. Wamal kurujung anapan ari keluar, wamal kurujung anapan ari keluar maka sarta anjeun pala sabilun maka tuja aya jalan. Ilaikana sabil qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Madinatu ari kota khairuna tuluy alus laum pikeun kaum. Laukanu lamun kabuktian kaum ya lamun eta paleun itu kaum qala Nabi alaihi salatu wasalam al Madinatu ari kota tanpi eta eueuh naon khobathuha gogorengna Madinah kama seperti perkara yanpi eueuh naon al kibru takabur. Khobatal hadid. Yan pi eueuh naon al-kiru ieu mah nya. Al-kirunya. Naon al-kairu. Naon al-kairu pecahan khobatal hadid karena gorengna besi. Wa hadhihi dananirukum nyengali ieu pirang-pirang linar araranjeun kama seperti perkara ya itu main situm lamun karep aranjeun pakhuduha mangka kudu nyokot aranjeun kana dinar wa in situm jeung lamun karep aranjeun padauha mangka kudu ngajakna anjeun kana dinar yani ngamaksud gaula annaka sanyana anjeun innama takallapani pastina meredih kami muparikotal Madinati kana misahkeun kota lima kana perkara istona tahu kaduga anjeun kana itu mah ilaya kakaula pala autaro mangka uta ulah napakan anjeun adunya kana dunya ala Madinati Rasulillah kana kotana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pembukaan heula ieu mah pahakata isuk tuluikeun wallahu alam. Allahumma